Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-darin amin. Wa maqalatus sabi'atu wal isrun an Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Maqalah ke-27. Nampiti Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anjeunna kanjeung Rasul cing ngadawuh kieu. Ad-dimab taradallahu alaika bitamam takun akbadan nas. Adi laksanakeun ku anjeun. Ngadatangkeun anjeun kana perkara anu Allah tos mardukeun ka anjeun. Kalawan sampurna. Takun akbadan nas, mangka niscaya anjeun bakal jadi pang ibadah-ibadahna ki manusia. Lamun urang hayang sebutkan ahli ibadah, pang ahli ibadahna gampang laksanakan perkara geus diparukeun ku Allah secara sempurna. Salat dina waktuna komo jeung berjamaah, usum bulan puasa Ramadan, puasa Ramadan, usum ayeuna zakat fitrah, zakat fitrah, atuh lamun harta kudu jakatan, bisnis sok jakatan, kitu gampang abadan nas. Maksudna eta sir aksaron nas ibadatan, maka bakal jadi anjeun eta aksaron nas pangloba-lobana manusia naonana ibadatan ibadahna. Malahan tina riwayat lain mah aya sahabat dongkap ka Kanjeng Rasul. Ya Rasulullah, bari tumaros cenah abdi dupi lamun abdi ngalaksanakeun teh ngan saukur ka parduan. Parduan teu sunah. Teu salah sunah teu parduan. Nah eta bakal masukkeun ka surga teh. Ngalebetkeun ka surga teh eta. Idul Kanjeng Rasul atuh komo we. Lamun urang nigawe ka parduan secara tamam sempurna. Dina hati atur jeung aturan-aturanna dilaksanakeun. Teu pasunata, tetapi satu surga. Ku ayana kitu oge. Tapi anggar hakikatna Allah masukkeun ngan ku secara dilaksanakeun kaparuan oge, eta baris ngalebetkeun ka surga. Kitu. Wasilah eta. Tergantung Allah. Wa istanib maharimallah takun azhadan nas. Sareng kedah nebihan anjeun pirang-pirang paharaman Allah, niscaya anjeun bakal jadi pang juhud-juhudna manusia. Urang hayang jadi jalma juhud, pang juhudna si manusia teh kumaha? Jauhna paharaman Allah. Ulah mabok, ulah zina, jeung mulian liyana. Eta ge geus direken juhud. Eta sir akbarun nas bugdon lidunya wa ingrodon anha. Tegasna bakal jadi anjeun teh pang gede, pang leuwih gede na manusia naonana bukdon benduna di dunia kana dunia waing rodon aha jeung maremes di dunia. Ieu teh level juhud panghanapna teh. Level juhud panghanapna teh nyaeta urang ngajauhan paharaman Allah. Juhud teh tingkatanna. Aya level anu biasa gitu naon. Urang teu ngalaksanakeun paharaman biasa. Tapi aya juhud anu level tinggi. Contoh tina barang-barang subhat. Saliru ieu teh ting halal ting haram subhat teh. Suung ning suung di jalan atawa napi kebon batur cek saware meunang. Nah, ada temelak cenah manehna mah bari jeung sakukum adat siapa yang menemukan ia yang memiliki. Cek ayeuna nu liyana. Haram temenan. Heeh, nya kitu nya temelak pan ayeuna jadina di tempat tanah batur, patin batur. Istilah intina subhata. Pauk disusukan buahna teh. Tapi lamun juhud tingkat tinggi mah perkara subhat, waro tingkat tinggi perkara subhat, dina perkara subhat mah dijauhan.
Wajdanib maha wardo bima kosawallahu laka minar rizki takun agnan nas. Sing ridho anjen karena non perkara nu Allah tos ngebagi ka anjen nyaita dina masalah rizki, mangka anjen bakal jadi pangbengharna manusia etasir aksar nas malan tegusna bakal jadi anjen teh panglobada manusia nonana malan harta. Harayang cina orang barengan harayang haroyong gampir hayang benar sing ridho karena pembagian rezeki ti Allah. Eta benar. Poi ayeuna urang nu papan rezeki ku Allah ngan 10.000 atuh marima we alhamdulillah we selalu bersyukur. Syukuri apa yang ada. Cek de nasib teh. Beunghar teh. Jadi orang beunghar itu nyaeta orang anu merasa berkecukupan. Itu laisal gina an kasratil arad walakin al gina gina nafsi. Itu disebutkan beunghar. Tina loba harta, loba maleno, nu beunghar maleno ba harta, tapi walakin al gina gina nafsi beunghar hate. Nu beunghar mah ketika hate tumarima kana takdir pembagian rezeki ti Allah. Beunghar. Soksana jan di alam dunia jelema beunghar tu di jero bro di panto si japrik di pipir si jamrong di kolong bubak debuk kebon bubak ke kalepok cek paripasa tapi hate teu marima ngarasa kurang padahal imah bertingkat mobil aya tilukna duit loba tapi merasa kurang hate terus weh merasa tidak berkecukupan, tengah rasa ridho, tepuas. Pakir sekta sopa. Tapi ayam biasa-biasa dahar korek-korek cok. Hasil paling sapwe 20.000, paling gede 50.000. Tumarima, alhamdulillah. Itulah hakikat orang yang kaya. Benghar hati. Wa maqalat as-sami' wa isan an salih al mata temasana teh al marqadi al murqadi radhiyallahu anhu annahu maro bi ba'd diyar maqalah ke-20 ti salih al marqadi anhu anjeunna ngalangkung ka sapalihna imah aya bumi-bumi tah anjeunna ngalangkung ka dina liwat. Pakola cek eta soleh al-Murqadi. Ya diaru aina ahluki. Hei imah, di mana cina ahli anjeun? Aya aina anisuki. Tegasna di mana anu sok ngaramekeun anjeun, ngabedah ngabetahkeun anjeun. Al-awwalun anu arawal kabeh mesti parayun kabeh. Wa aina humaruki. Jeung di mana jalma anu ayeuna ngabangun anjeun aye banu kitu geusna jalma nu ngabangun anjeun almaduna nulis ayeuna kaliwat wa ayeuna sukangki jeung di mana nu sok nyicingan anjeun alafra mun teh hareula ngaliwat ka hiji imah duh ngomong ka imah ieu mah ka bumi nyarios saleh nah mah ente teh teh baheula mah darame kamarana cek urangna. Nyeun ente ka mana? Biasana sok rame di dieu teh ting ayeuna kadenge anu sareuri nu keur hareuri kolot jeung budakna, kolot indungna jeung bapakna, hareuri budak jeung budakna. Aya nu ulin di buruanna ayeuna mah sepi. Patapa bihi hatipnya aya nu nyuara tanpa rupa. Ayeuna ae sohi biha tulisna. Aya nu ngarewos ngegorowok ka eta. Aiso habihi so ihun tulisna aya jalma anu ngagorowok anu nyelengkeun cek urang aya nyareos hati teh sora tanpa jilin tanpa rupa pasami'a so tahu aya anu mana eta soleh murqadi teh nguping kana suantana eta hati walam yarok syasahu tapi anjeunna teu ninggal kana jungkerengna eta hati. Kadang ngesorana tapi awak
kieu bahasa cek eta hati teh pananyakeun ka kaimah aya nu sora in qata'at asaruhu geus pegat aya nama pirang-pirang tetenggerna itu ahli aya alamat tulisna alamat tetenggerna ahli teh wabaliat epaniat tahta turab ajsamuhum atu jasad-jasadnya tahli tengisar ruksak masarancur hanapun tani wabakiat akmaluhum nunyesa tinggal pirang-pirang amal eta ahli kola ida tingkah nabari dikang kalungkeun ayat atwakon pianatihim tegisna pirang-pirang ayana kang kalung dina pirang-pirang ayana pundukna tuh jadi ngus mararawat dina hati ayana urang adenge ngaliwat ka dia rame kerhedei rame ieu lampuna hurung rame ieu dirinya teh sok aya acara mungkin seberapa puluh tahun ratus tahun ka hareup mah sepi tidak ada pengisi tuh penghuni mau tinggal mana mau tinggal mah tinggal amal-amal imah ditinggalkan budak ditinggalkan pemajikan ditinggalkan mobil ditinggalkan menyisa tinggal amal awak ayeuna hancur ku taneuh kubur wa maqulatu tasyaw ison anabi radhiyallahu anhu wa karamaja taqaddal ala man syi'ta ahsin ilaihi wa antim alaih fa anta amiru bila Sayyidina Ali tapadol kudunyian kautamian anjin kajalman anjin karep tegesna kudunyian kasayan anjin kaita jalma yang mere nikmat anjin kaita jalma fa anta amiru mangkani saya anjin bakal jadi amirna kepala na pemimpin na maksudna ayin ahsan ta ilasasin bil atau lamun anjin midamul kasayan kahijijal maku cara burak bere sirta amiron lahu maka anjin bakal jadi raja na atanapi pemimpin na kereta jaman lamun ayah pertanyaan bagaimana cara terbaik untuk menundukkan hati seseorang dia tak babari, namun orang hayang jadi raja, hayang jelma dan nurut ke orang babari. Kudu ahsin ilai itu, kudu yang tak usah. Tok, beda. Siap ente, boh nanti ayah hiji awa we, anu dipika bogo. Bageran, bageran. Krim fuson, pemilikin martabak kolotna. Boh, nah, lamun kolot nanti tidak merestui, babari. Terus eh, apelan sosial yang tinjing harap ke, martabak. Lamun ayah bantuan non, pan harapnya panguruskan ke orang. Kayaknya bakal lulu, bakal lulu katanya. Bakal ayahnya pantah miru, orang bakal jadi pemimpin. Lamun ayahnya ayah jamu, kurang diberewe. Terus dibere, kemudian dia bakal bisa ngawas itu aja. Cek perbasaan itu sudah tiba bakal lahir. Nah, karena orang harus berbuat baik kemana? Berbuat baik. Jadi, namun orang hayang diturut ku batur, mimpin ayana batur, alusan. Cing alus ka batur. Terus saya berbuat baik ke mana? Piraku dak watak jalma mah sok resep ka jalma engke kaedah anu jeung kalusan ka manehna. Sabalikna watak jalma sok resep ka jalma nu kopet ka manehna. Was'al man syi'ta fa anta asiru. Jeung kudu menta anjeun ka jalma nu anjeun karep. Mangka niscaya anjeun bakal jadi tawananna. Ai was'al annasma tahtajuhu minal mal wal ilmi tegasna penta ku anjeun ka manusa perkara nu anjeun butuh nyaeta harta bona teh atawa ilmu peni tasta ilasasin pidalik sirta abdan lahu lamun kalamun anjeun butuh ka jama tina itu mal jeung ilmu mangka anjeun bakal jadi hambana eta jalma nah li annan nupusa daya li annan nupusa jubilat
bihubbi man ahsana ilaiha. Sebab watak diri mah, watak awak, watak jelema sok diwatakeun cinta ka jalma anu berbuat baik ka manehna. Hayang dituruk bageran, hayang ngagugu bageran, gitu. Oh kan budak leutik we. Hese we poinungna sok jigara ngetepan, kami ngetepan di pasihan kerjajan. Hai. Ku dibageran. Sabalikna deui cek bieu lamun urang meh punta-penta ieu sabalikna. Lain barang bere nu aya ieu punta-penta. Dibalik urang bakal jadi tawananna. Butuh ieu ya, aduh kasaha kasih A. Minta turun di kasih A, butuh deh minta di kasih A merah tuh. Nalika hiji waktu manehna aya perlu ka urang teh urang teu bisa nolak. Nah, kan geus dibantu ku manehna seolah-olah katawan ku manehna. Pan aya carita na film mah kan jalma ngijiman we terus ka bos. Hiji waktu budakna teh rada geulis. Ari diliman rada kolot sih. Hayangin ke budaknya, nunggu di scan, bosnya di sekolah. Kan tuh bisa kumah, tertawan mana, nah, kan sok diberian WI-nya. Tuh, jadi tawanan, kita dibikin tuh tuan mereka kawin. Bayangnya cina nyai, kolot-kolot ke dabung hari, ya sukanya tarik paes. Watak jahatnya mah gitu. Sok resep kajal men yang kalusan sok ewa kajaman yang kagorengan atuh kulantaran gitu ketika orang hayang batur resep ka urang nurut ka urang bageuran atuh sebaliknya ketika orang dibalik justru hayang di bageuran ku batur orang bakal jadi tertawan hirup da belah boga ayeuna balas jasa teh malas jasa. Waman ahabba syai'an fahuwa asirun lahu jeung sing sajaman mika cinta hiji perkara mangka eta jama teh bakal jadi tawananana eta perkara. Urang karesep kana hiji permainan game bakal terus we kitu. Kana eta ge. Urang karesep ayeuna kana hiji kaulinan ngadulang layang terus we ngadulang layang. Kapohokeun lainna. Naon we pokona lamun urang cinta kana hiji perkara sok jadi tawananna sok jadi hambana mana keterangan lain. Wali qauli ali karun waja ana abduman alamani harapan hayo mana talim ge fa insa baani wa insa takoni kaula teh hambana jaman utus ngawurukan ka kaula sahuruf saya sunah eta jam lamun ngarepkeun ngajual kaula lamun karep bakal ngajual kaula lamun ayeuna karep oge bisa ngarepkeun kaula. Sayidina Ali kitu diwurukan ku hiji jami lamun macak eta Sayidina Ali kaula rek dijual bakal dijual cenah ku anjeun kaula diperdagangkeun bakal diperdagangkeun berarti hirupna teh tertawan kumaha ayeuna guruna nu ngawurukanna sabab geus jeung kalusan teh. Wastagni aman sita painaka nadiru cing kudu ngalap cukup anjeun atanapi ngalap sugih anjeun ti jalmun anjeun karep mangka anjeun bakal jadi papadana ai iktapi bima indaka minarizki wala tatakir fil mal syasyi sin goniyin kasiril mal tegasna kudu ngalap cukup anjeun ku perkara nu aya di anjeun nyaeta rizki ulah sok butuh harta nu aya di hiji jalma anu beunghar nu loba hartana pailam taptakir ilah sirta gonian mislu amun anjeun teu butuh kana harta nu aya di itu jalma maka anjeun teh bakal jadi jalma beunghar umpama manehna amun urang hayang jadi jalma beunghar kabari cenah kumaha kudu ngalap cukup rezeki nu aya ulah sok butuh kana rezeki anu teu aya nu aya di batu. Urang teh dahar teh ngasukur jeung asin ngalap cukup asin ridho alhamdulillah kumarima we ulah ayeuna
berharap orang diharapkan kerupuk asin aya tapi ngarepkeun daging nu eueuh teh. Maning keneh asin nu aya tinggal belowok dahar jeung sang daripada daging nu eueuh. Intina syukuri apa yang ada. Ulah sok nempo ka batur. Wah, aing lamun hirup juga si anu juga na senang. Lamun juga si ayeuna bos anu juga na ngeunah. Imah ayeuna kitu bertingkat pamajikan aya teluna. Harta loba. Ah. Fakir kitu mah. Tapi lamun hayang beunghar mah terima keneh mah aya kitu. Aya tapancitan oge. Dina nafsi beunghar hate cek tasuh mun beunghar. Lain loba harta. Jadi ketika orang teu butuh ka harta batur beunghar. Algorium teh kan sugih. Sugih teh eta teh teu butuh. Algorium teh beunghar, beunghar teh sugih. Sugih teh ketika teu butuh. Nah teu butuh pang sayang boga. Ya mah beunghar teh sebut beunghar sabab teu butuh ka batur. Nah teu butuh ka batur. Pan manehna boga. Atuh ketika jama masih kene ngarepkeun batur, berarti butuh ka batur. Berarti teu beunghar. Henteu goni. Ya lain beunghar mah terkuru terbutu, alter. Kau ni kan terbenar sugi, ai sugi terbutuh kabatur. Ketika aja mama si kene butuh kabatur, sosana yang benar, berarti entegonium, terakur yang alter, parkir. Tapi ketika ayah jama biasa-biasa, terbukan naon terbutuh kabatur, terhayang harta batur biasa, tarima kenu ayah itulah gonium benar. Pate butuh teh. Wa maqalatus salisun al-fatsalasun al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa maqalatus salasun an Abi Zakaria Yahya bin Mu'adz rahmatullah alaihi. Maqalah ka-30 ti Abi Zakaria tegasna Yahya bin Mu'adz. Pamugi rahmat Allah ayana tetep kanjeuna. Waktu pilu ayana Yahya bin Mu'adz tarkud dunya kuliha adul akhirah kuliha. Ari ninggalkeun dunya tegasna sakabehna dunya teh nyaeta nyekot akhirat tegasna sakabehna akhirat. Li annahuma kadurrataini sabab dunya akhiratna jiga dua maru. Jika dua pemajikan paman tarokah ayat dunia kullaha akhodaha ayat akhirah kullaha sing sahaja meninggalkan dunia tegisna sakabedan dunia mangkaita jama bakal nyokot akhirat tegisna sakabedan akhirat. Aya paman arodo ani dunya bil kuliah tegisna sing saja manu marengos di dunya kalawan secara keseluruhan totalitas ahabbal akhirah kuban kasiro mangkaita jama bakal mika cinta akhirat kalawan cinta loba. Waman akhoda aya dunya kulaha tarokaha al akhirah kulaha sing saja menyokot dunia tegisna sakabehna dunia mangkaita jalma bakal ninggalkeun akhirat tegisna sakabehna akhirat. Aye paman ahabba dunia bil kuliah rodo anil akhirah bil kuliah tegisna sing saja anu cinta dunia kalawan sadayana mangkaita jalma bakal malengus di akhirat kalawan sakabehna. Atu intina pahaduha pitarkiha nyokot akhiratlah tergantung ninggalkeun dunia. Epahubul akhirah sababul irad ani dunya tegisna cinta akhirat eta jadi sebab malengos di dunya watarkuha fi ahdiha jeung ari ninggalkeun akhirat eta tergantung tina ngalapna dunya aywa bugdu dunya bisa babi hubil akhirah tegisna ngewa kana dunya sabab cinta akhirat. Jadi dunia jeung akhirat kan papasangan, durotain berpasangan. Aya beurang, aya peuting, aya katuhu, aya kenca, aya suka, aya duka. Aya dunia, aya akhirat.
ketika jama milih milih akhirat dunia kal terbengkalai tinggal. Urang jelema ayeuna seorang wali pan meuli akhirat ka Allah. Oborah kaingat kana dunya cek paribasa ka wali wajibna. Tapa kawak-awak sorangan. Kuat ka teu dahar kuat ka karucel cek paribasa. Amun jama ibadah terus we ibadah. Nu ayat na hatena teh akhirat Allah Allah Allah. Dunya bakal terbengkalai. Atuh sabalikna ketika jama leuwih cinta dunya akhirat terbengkalai. Intina lamun urang aya milih akhirat dunya bakal tinggalin, milih dunya akhirat bakal tinggalin, da dunya jeung akhirat mah berbeda berlawanan. Lamun jalma aya di kulon pasti uwah di wetan, jalma aya di wetan pasti uwah di kulon. Lamun jalma keresep kana dunya berarti akhirat kaleuweuh. Resep ke akhirat, dunia kaleuweuh. Jadi berpasangan kulantaran pabeda-beda tergantung urang. Ayo urang mah dunia aya akhirat aya ke urang. Jadi lamun jelema ngabalieur di dunia seperti para wali, totalitas bakal cinta akhirat. Sebaliknya jama ayana mika cinta akhirat pisana. Nah dunia pisana akhirat bakal ayana ditinggalkan. Jadi cina urang hayang lamun dek nyokot akhirat mah tergantung sakuma urang ninggalkan dunia. Sebaliknya lamun ayana urang merik dunia sakuma ninggalkan akhirat. Matak pirawakannya Rasul kan asiru ma yakko alama yakna. Dah milih anjeun teh perkara anu bakal langkeng tinimang ayeuna nu bakal rusak, nyaeta akhirat. Walal akhiratu khairul laka minal ula, walal akhiratu khairu wa akko. Nuhi langgeng akhiratnya bang dunia, pilih akhirat. Ulah milih ayeuna dunia, dunia mah ada sementara. Atuh kumaha urang hirup di dunia? Urang teh kan butuh ku dunia. Dunia mah ulah dijadikan tujuan maksudnya. Lain ulah di dunia mah enggak di dunia mah da hirup di dunia butuh ku ayeuna fasilitas dunia, timiti baju, duit, kendaraan. Ngan ulah jadikan tujuan hirup itu unggul akhirat. Ketika jelema ayeuna tujuanna akhirat, ibadah ka Gusti Allah, Allah geus ngabahasakeun ka dunia. Ya dunya uhdumi man khodamani walatahdumi man khodamaka. Hei dunya kudu ngaladen anjin kajaman ngaladen kakaula. Lamun ayah hamba kaula ngaladen kakaula ibadah udang putih terus uhdumi ladenan ku ente butuh dunya, dunya nyampeun ka para syekh, ka para wali, ka para jengan salafus saleh, dunya ngadatangan. Aya we malahan mah seueur teh sek-sek teu usaha tapi bareungan kitu. Habib habaib teh usaha tapi bareungan. Da ku Allah dunya ngaladenan anjeun. Tapi walah tahdumi man padamaka. Hei dunya anjeun ulah ngaladenan ka jalma anu ngaladenan ka anjeun. Mun aya jalma merik-merik ente we dunya lain mah merik kaula. Lain ibadah ka kaula kadu terus ka dunya. Walatah dunya ulah diladenan mah aya terus usaha dikejar kadang teu aya hasil enggak aya katipu cek paribasa. Nah jadi ulah sarumpang ulah boga persepsi ketika urang milih akhirat dunya moal boga eta mah kasaning Allah we intina ieu mah tujuan mun urang meriorataskeun akhirat pasti dunya bakal terbengkalai gitu. Sok we aya cara babarina orang kalau bakal ngaji we baca Quran we sholat we puasa we usaha nyiraha kan gitu. Tapi dah anu ada siang malah itu nak usaha usaha Allah ayah we hari kare orang nanya di sambil we kare makom juga orang ilmu tuntut dunia siar sarung butut loba keluar cekal ilmu tuntut ya ya
ibadah dulukeunan biasa. Dunya nyedi biaran. Da kumaha maqom? Urang mah maqom asbab lain maqom ayana wasil yang anggeus warusuh. Atawa nepi mutajaridin urang mah asbab we. Lamun hayang aya ngarah kudu ngore. Aya peurah kudu peurih. Nakeul kudu ngakal pan kitu teh kalat. Bener teh karma om asbab. Jadi ulah langsung cek bohna cek nahikam kan ke itu kudu ka Allah, usul ka Allah. Kekeras teuing ngabahasna antukna teu usaha. Ya mah ngaji kitab luhur, kitab hikam. Cekna hikam kan eta perjalanan spiritual Syekh Ibnu Athaillah dina raraga usul ka Allah. Diantamsna ninggalkeun dunya. Juhud. Geus teu gawe. Tiga sedangkan manehna di makom asbab keneh. Makom asbab teh kitu mun ieu kudu usaha. Mengatur kelengkahan, mengatur kudu ngakal, mari kudu ngoreh. Langsung itu salah. Nah, jadi kumah makom itu. Kalau makom orang kini kia, mata. Si Ibn Athaillah kan ngebahasakan ulah sok pindah di makom kan makom nulain. Itu tanpa ayah bisa roh di Gusti Allah. Han bacana teh alin latar han mun kaunin ila kaunin. Jadi ulah langsung urang teh asbab gawe biasa. Pas ngaji ngadenge penerangan kitu, paham geus teu gawe urang kabe pantas we. Eh di hati urangnya mah ari kuat iman. Sedangkan kalau ngukur teh urang-urang mah pan makom asbab. Eta makom asbab. Wanana dari jengke disambilkan lamun langsung ditinggalkan langsung kanan ayam kita makom mutajaridin nepi tujuh hutirun ya jengken kan orang boga budak boga pemajikan itu napakahan gitu. Orang makom asbab itu kudu berasbab paat bahasa babak tuturkan sebab kecuali lamun geus pul pul ieu mah paniatan bari tanpa aya halangan dina harti budak eueuh manehna sebatang kara pamajikan teu boga hirup kumaha manehna bae teh eta mah nu dirugikeun kitu mah mana-mana wae tapi ketika aya ayeuna keluarga aya nu kudu nepakahan eta kudu ditinjau ulang kitu erek erek ayeuna kitu diajar nurakat ninggalkan dunia kadang terkadang saya yang salah maham maksudnya salah maham teh bahasa cekna kitab itu kudu ujlah kudu juhud pas saya ditinggalkan babay itu kita tengukur karena posisi diri sedangkan posisi orang di asbab atau dah hese hese teh Syekh Ibnu Athaillah seorang wali. Rek dituturin ku urang kudu lain wali. Syekh Ibnu Athaillah teu cinta dunia. Imam Ghazali rek dituturkeun ku urang hese ari lain sati sati. Atawa mun secara sekaligus ah kurasa lain-lain nganapikeun bakal hese. Bakal hese. Wa maqalatul hadiyah wassalasun maqalah katilu puluh hiji an Ibrahim bin Adham rahimahullah annahu kila lahu bima wajadat zuhda di Ibrahim bin Adham pamugi ayana Allah ngarahmatan kajana sesuna kila lahu ditaruskan ke Ibrahim ayun naros bima wajadat zuhda dengan sebab apa anda menemukan juhud. Cek orang mama etat mama tiasa jujur juhud kumaha eta kok tiasa juhud gitu
Aya bi ayyi syai'in ahbabta taraka rohati dunya talaban li rohatil akhirah. Tegasna ku perkara naon anjeun mika cinta resep ninggalkeun kangenahan dunya karena arah-arah nyupri kangenahan akhirat. Kede jauh memang kede hanap tu kola diserangan lah kuriwayat. Ruya anahu kana cerita lah sakedeng. Ruya anahu kana sultan. Direwatkan Ibrahim bin Ante anjir nanti seorang raja, seorang sultan, Pibaldi di ayana negara. Patarokas sultanah. Terus anjir nanti ninggalkan eta kerajaan. Wajib tahadap yang ibadah. Terus ayana anjirnya juhud mujahadah itu mujahadah na ibadah benar-benar ibadah di Makatin Wagoreha di kota Mekah jeung sanesna. Jadi seorang raja anu ninggalkeun kerajaanna terus ayeuna deker ibadah. Wa fi risalah kusyairana kitab kisyarah kusyairah mah wa Abu Ishaq Ibrahim Ibnu Mansur aminate min kaurati balkhoti pasar leutikna tanah kota Balki. Kana min abdaimu anjana teh kalabetkeun ti sapalihna putra raja. Sultan ieu mah budak raja Ibrahim bin Adam teh. Hina hiji waktu pakhroja yauman. Kaluar anjana teh nah hiji dinten mutasayyidat ti kana rek buburu. Rek tetema mun ceuk urang rek bebedil di papana. Murung mencak nu kitu teh biasalah udah kerja dengan film-film gitu. Pasar salaban al arnaban nya anjeunna teh muru kancil salabah mencek atau napi arnaban sami kancil wawa pitolabi ta eta Ibrahim al nalika pak neangan eta salaban teh fata pabi hatipun aya sora tanpa rupa nyareos ka Ibrahim bin Adham bahasana kieu. Ya Ibrahim, alihada hulikta, wahai Ibrahim bin Adham, alihada hulikta ambihada. Nah kar iya, buburu anjeun teh didamel teh atawa pikir buburu iya. Cek urang nama Ibrahim bin Adham, ente mah dijeun lain ka buburu kieu lain. Abi ambihada umirta atawa pikir kalawan ieu buburu aja diparentah teh. Aya kitu teh Ibrahim. Nah ente teh dijieun teh ka buburu atawa napi aya di patretah buburu. Sumahata pabihi aidon min kurbusi sarjihi tras eta hati nyora-nyora deui di nalika Ibrahim bin Adham tumpak kana luhureun ayeuna ke tukudana. Pas tumpak kuda aya di sora. Basana kieu nu kadua mah wallahi mali hadza khalaq khuliq ta. Demi Allah lain pikeun ieu anjeun didamel wala bihadza umirta jeung ayeuna lain pikeun buburu ieu anjeun dipewarang aya di sora demi Allah eta bijin lain keur jadi tukang buburu kieu lain ieu mana da teangan eueuh jirimna ngaran ge hati nya tuantukna panazala andabati Ibrahim bin Adham turun tina tutumpakanana kudana wasodapa ro'iyan di abihi truy anjeunna teh ning hareup atawa napi cek urang na mah berpapasan jeung tukang ngangon domba ayeuna pagawe ramana pakhoda jubatan li ro'i tras anjeunna nyenak jubah eta nu tukang ngangon min supin jeung tina ayeuna bulu domba wala bisa tras dianggap ku anjeunna wa tahu parsau tras Ibrahim bin Adham masihkeun kudana wa mamahu jeung ayeuna perkara nu ayeuna eta kuda bekalna duitna naonna pami jeung tong kadikeun jeung eta baju tukeura tah kuda jeung maneh nah naonna cumbang camping mengembara di dunya teh ka budak raja tas ngumping suara hati teh sumainahu dahola badeh teh jeung bebang teh asup ka hutan sakurang badeh teh leuweun. Sumada holak maka tatras ayana asup kota Mekah cek orang mah melewati gunung nah melewati lautan asup kaleuweung nepi we kota Mekah
wa sahiba biha Sufyan Ats-Tsauri tras ngarencangan di Mekah teh sareng Sufyan Ats-Tsauri. Ngarencangan Sufyan Ats-Tsauri di mana harita katelah seorang sayyid, seorang syekh, syekh besar. Guru karinya. Wal Pudail bin Iyad budak jemiya. Wala khala Asam tras di terus ini marak itu beremiram teh lebat ka Sam. Wa matabiha ngantunkeun di Sam. Wakana yakuru min amaliyadihi Ibrahim bin Adam sok tuang nateh kina hasil pada melan pananganan misul hasil seperti ayana panen gitu. Pahit dil basatin jeng ngajaga kebon-kebon wakil ngelik jeng misalnya sanes sejarah singkat Ibrahim bin Adham budak raja anu terui mumbara ninggalkan kerajaan kemegahan kekayaan mana pelantaran nguping hati gitu. Kesanin Allah gitu anu antukna jadilah seorang wali itu ya. Wah syukur kisah-kisah kaulian kan mulanya gitu tak kan ditales dari teh jawabnya ku sawabna mana anjeun teh bisa juga kola pedawa ayeuna Sayyidina Ibrahim Ibrahim bin Adam di salah sati Asia cenah kaula bisa juga teh ku tilu perkara hiji raaitul qabra muhisan ay qati'anil qulub an mahbubati kaula teh ningal pakuburan teh muhisan kacida mengerikan cek urangna ay qati'anil qulub tegasna megatkeun kana hate an mahbubati hiji pirang-pirang perkara anu dipika cinta ku eta jalma. Pas nempo ka kuburan, eih, ngeri. Matak ayeuna teu betah hate teh. Matak pegat jeung ayeuna lamun carita jalma geus maot, pisah ti kabogoh, pisah ti pamajikan, pisah ti kol, pisah jeung budak jalma dipika cinta. Sedengkeun walaisa mai munisun, ai mai yuskin qalbi. Sedengkeun kaula teh dengan gaduhan munis anu ngabebetah aiman yuskin qalbi tisna jaman bisa ngantengkeun atawa pinentrangkeun hate kaula kieu cenah kaula mah tapi sajuh teh pas nempo kuburan ngeri cenah kabayang maot budak tinggalkeun harta ditinggalkeun boga mobil ditinggalkeun pamajikan tuliskeun ditinggalkeun kabeh ge bari jeung urang ayeuna lamun maot teu boga bekal nyeuteu tah matak tah kulantaran sok sieun maot dikubur kayaana ayeuna gelisah ngeri tah hayang rame matak kaula mah apik di dunya jukur gitu waraitu tariqan tawilan ay musafatan ba'idatan fil akhirah. Sandi kaula ningal jalan anu kacida panjangna tegasna jarak nu kacida jauh di akhirat. Pan dunia ka akhirat dila jauh. Kita ka alam kubur dunia ka kubur jauh. Aya umurna 60 tahun, 65 ka karama, aya 70, aya 70. Tapi kuburan teh ka akhirat jauh deui teh. Mungkin leuwih-leuwih tibatan umur urang. Isunya masakeun deung teh. Paling 50-60 maut. Tapi kita di alam kubur ngadagoan diputus dibengkitkan kuku si Allah di padang masak lila nah kurang ngadagoan lah ancur lah alam dunia lila lila atau sedekat perjalanan jauh ayam musafatan bayna jarak itu jauh yang akhirnya walaysa ma'i jadun sedekat kaulah itu buka bekal yu inuni alatil kama sapat anu ayeuna bisa nulungan kaula naik ke eta perjalanan kadua nama tak kaula juhud teh kahiji cek tadi ngarenung dikubur masagala ayeuna kitu ditinggalkeun nya ayeuna kitu poeknya mengerikeun nya kulantaran kitu ah urang mah hayang di kuburan teh betah eta mata kaula juhud di dunya eta bebekalan keur ayeuna menghadapi kematian ku cara loba amal cek urang mah kitu. Kadua, nah, si orang yang jalan dari jauh, sedangkan kaulah nempok kadari seorang itu boga bekal tak, matak
kipoe eta kalau mah selalu berbekal diri. Katiluna waraytul jabbar alladzi yakrun ibad ala kulima arada. Kalau ningal Allah anu maha aljabbar, anu maha perkasa. Tegasna anu sok maksa hamba-hambana karena setiap perkara anu Allah ngersakeun. Kodian sok ngahukuman. Kayak deui ka Gusti Allah anu maha gagah, anu tukang ngahukuman. Sedengkeun walai sali hajatun hujatun sedengkeun kaula teu tengah gorahan hujah aya maya dulu ana sia tidak maya tegasna perkara anu nuduhkeun kana sahna pengakuan kaula rek ka Gusti Allah maha sagalana aya lamun loba ama goreng macan meureun teu disiksa ku Allah jeung di mal bisa nolak mal bisa mengelak cina kaula teh oh hujah tuh da ku Allah geus ditaplok-taplokeun cina ngiti Al-Qur'an jeung leuwih kata kaula mah ah nutupkeun Gusti Allah seperti wa maqa rusani wa salasun an Sufyan As-Sauri rahimahullah annahu suila anil unsi billahi ta'ala ma huwa makalah ke 32 ti Sufyan As-Sauri rahimahullah saya Sufyan As-Sauri ditaros tentang unsi billah teh lamun tina bahasa tasawuf aya bahasa unsi unsi teh tentang asik asik lamun urang jeung pamajikan pada duaan di kamar sirih ocan teh ka unsi ka betah gitu. Silih toe, ditoe malik noel. Silih ciuit. Tah, seorang wali ge nalika diteuing ku Gusti Allah eta teh unsi. Asik betah. Bergairah belgera. Tadi taros eta unsi teh jiga kumaha? Cek urang mahwa. Pakola pideu sa Sufyan, Sufyan. Unsi mah ala tastanisa bikeliwacin sabi. Anjeun teu betah jeung setiap wajah anu ayeuna cerah bersinar emusrikun tegasna muncorong bersinar wala bisawatin toibin jeung anjeun teu betah ku sora anu sae aya ladidin tegasna nu enak pisima didengena wasyarihin bil qalbi jeung ayeuna mata kabungahkeun kana hate wala bilisanin fasihin aya jadid tegasna anjeun teu betah jeung kulisan anu pasehat tegasna anu bagus ayeuna capetan ngomongna cek bahasa urang mah cek bahasa urang ngaran unsi mah ye lain ayeuna nempo beungeut anu kaseh lain ngadenge sora anu heunaheun lain ayeuna kitu ngomong ayeuna capetan lain unsi mah berarti naon atuh berarti unsi mah hubungana jeung hate. Jika cinta itu cinta pan cinta teh lamun cek santri mah amil manawi mala ainun raat wala udunun samiat elen mah amil manawi teh mala yutala padu bilisan wala yudraku bil ain dal yudraku bil jana cinta teh apa-apa yang tidak bisa diucapkan dengan lisan tidak bisa ayeuna dilihat dengan pandangan mata tapi ayeuna kita malah terlalu bisa lo gemen, balik terlaku biar jangan bisa dirasakan dengan hati dah. Gitu. Cinta mah lain panon, gitu. Itu bisa di, itu bisa ucapkan. Gitu. Lamun zaman ditanyakan hari nengah naji mahku maha, ya gitu, ya cinta, ya saya diucapkan. Ah, bukan orang nengah, saya tuh nyari takkan gitu. Ya kita ditanyakan ada unsi kumah juga gitu unsi mah tuh lain akhirnya sempat di nempon kaset nunggelis lain ada yang seorang enak lain pan nempon kaset pan betah orang lah menunggelis gitu betah kan ngeskot gitu ingat apa nanti betah ada yang ngesara wah kori kori ngenah lain gitu unsi mah kenahan nanti tapi nah hati gitu jika cinta gitu hese hati nyari takut nah, cek orang pas sama jawa makolatus salisa apa dia
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid-darin. Wal maqalatu salisatu wassalasuna an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala. Maqalah ka 33 diriwayatkeun ti Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anjeunna ngadawkeun. Az-zuhdu salasatu ahrukin. Juhud teh aya 3 huruf. Jayun haun wa dalun. Aya jay, aya ha, aya dal. Juhud jay ha dal. Namun maksudnya pazayu jadun lil ma'ad. Jadi jayna didinya teh nyata jadun lil ma'ad. Bekal ker ayana akhirat. Ate pangbalikan. Ayat lil akhirat tulisnya ker akhirat. Wahwa taqwallah di ta'ala nyata bakal teh takwa ka Allah ta'ala. Walha'u hudan lidin. Lamun hakna tina jute nyata hudan lidin. Pituduh pikeun agama. Pituduh kera supaya orang bisa turut nuturkan agama. Ngelaksanakan agama. Aisuluki. Aisulu kutorikin yusilu ila torikil Muhammadiyah. Trisna ngambah jalan anu bisa nepikeun karena jalan-jalan anu terpuji. Anu bangsa dipuji. Wadalu dawamun ala turat mundalman nyata dawam bisa ngadawamkeun kata-kata. Wa maqalatu Rabi'ah wa salasuna qala ay Ibnu Abbas fi mawdhi'in akhar. Maqalah ka 34 sami oge ti Ibnu Abbas oge cina ti tempat lainnya. Azudu salah satu huruf yuti ayat ilu huruf ajai tarku zina munjai etete ninggalkan kemegahan apa es. Walhau tarkul hawa munha ninggalkan hawa nafsu. Emang bubati nafsi tegisna pirang-pirang perkara nepika resipu nafsu atau nepiku hati. Wadalu tarku dunya dal meninggalkan dunya min sana ilholki tina panganan makhluk. Wa minat tanak umi wat tawasuni jeng tina ngenahan jeng gawe jembaran. Ilma akil wa masri boh dina katuangan-katuangan jeng inuman-inuman wal malabis jeng angguan wal masakin jeng ayana pirang-pirang ayana tempat imah pacici. Wa maqalatul khamisah wa salasuna an Hamid al-Laqubi rahimahullah annahu atahu rajulun. Maqalah katilu limati Hamid al-Laqubi rahimahullah anjina atahu rajulun ayah hiji laki datang ka anjina. Maqalah cek etal laki lahu kaita Hamid usini nawasiatan anjin kakaula ay bima yan pauni tegisna ku perkara nu eta perkara bakal manfaat kakaula pidin ker agama. Cobi cina wasiatan anu manfaat ker agama kaula cek eta laki teh ka Hamid teh pakola pidu Hamid iz an lidini kagilapan kagilapil mashab mushab kedah ngajarikeun anjeun ker agama anjeun teh gilapan kudu aya pembungkus seperti bungkus mushab bungkus kertas. Wahwa gilap teh maya sunuhu anidanas perkara nu bisa ngajaga tina kotor bungkus wadah seperangnya. Cek orang nama agama teh kudu aya wadah nah kudu aya baju nah kudu aya nu ngajaga nah. Gila ditaroskeun deui lahu ka eta. Mah gila pudin ari bungkus agama teh rupi bungkus agama teh naon mama? Ieu cing ieu pacare atuh min haisu innaha tutau tusama dina. Ngaran syariat dina sakira-kira syariat sok diturut sok ditaati taeta syariat ngaranna agama. Wa min haisu innaha tujmi'u tusama milatan lamun dina sakira-kira
eta syariat sok ngumpulkeun disebut milah agama. Wa min haitsu innaha yurja'u ilaiha tusama madhaban. Dina sakira-kira eta syariat sok digawe pangbalikan kana eta syariat disebut madhab. Aya din, aya milah, aya madhab. Naon ngaran din ngaran agama? Agama mah anu kudu dituturkeun ku urang. Sebab isinya agama syariat. Syariat teh aturan hirup urang. Isina syariat hukum. Nu wajib, nu halal, nu makruh, nu sunat, nu wenah. Tah, isina teh. Disebut agama. Aya milah, ari milah mah tujmi'u sok ngumpulkeun. Atak bahasana lamun ka kafir mah lain din. Sok milah. Sarua artina mah agama-agama keneh. Anu kulantaran agama teh loba sebut teh ala millati rasulillah. Turut kana agama Kanjeng Rasulullah. Nah, ku bahasa kumilah. Tapi agama loba. Dari din mah anu dipikari nu kalangan hiji. Inna dina indallahil Islam. Atah kabahasakeun Islam mah ku din. Tapi lamun ayeuna secara keseluruhan agama milah. Lamun ayeuna saya kira-kira jadi rujukan tempat urang kudu kumaha-kumaha. Pan urang teh kudu ieu madhab ngaranna ngalaksanakeun syariat teh tempat rujukanna bermadhab Syafi'i urang eta. Tah eta teh sebutna pembungkus agama. Berarti secara langkah babarina mah beragama teh hiji geus pugu urang kudu pugu agamana. Tambah deui kudu bermadhab. Bermadhab. Naon pentingna madhab? Sebab aya nu ningareupan ka di akhirat nu anu nanggung jawab gitu. Ulah tah pek engke teh lamun di akhirat teh urang teh diakui ku ayeuna Imam Syafi'i urang Imam Syafi'i. Bener cenah aya ayeuna pengikut kaula, matak tina madhab teh meunang talpek. Talpek teh dicokotan kal-kal fatwa ulama nu opat madhab dicokot nu babarina. Engke di akhirat bakal hese. Cek Syafi'i du ka maneh mah cenah ada wudu nage ka Maliki, cek Maliki du ka maneh mah pas hayang nage ka Hambali. Tuh kayak teh mah pas situtna ka Imam Ahmad bae teh. Ya mun aku mata kudu hiji. Teu meunang talpek. Yang deui mata kudu bermadhab teh sabab ilmu urang terbatas kitu intina mah. Padahal eta teh madhab teh jadi mustahid mutlak teh eta teh. Wah, berat. Ini sepuluh kudu kata lara hadis. Kudu mumarisi sunati wal kitabi. Saya bahasa kitab. Mumaris teh jenius menurang. Ayah mahir, ayah patona, ayah mahir, ayah mumaris. Jadi tingkatnya ayah pintar, ayah cerdas, ayah jenius kan beda. Tah mumaris bahasa. Mumaris cek paribasa hudang sana ditanya langsung ngejawab. Tukuru mikir. Jika orang memaris makanan patiha. Tukuru ngingat-ngingat. Bismillahirrahmanirrahim. Nalang. Jika maca kudu. Memaris. Tak syarat jadi madhab. Tukuru gitu kan hadis. Karena Quran. Jadi tukuru mikir. Oh maca. Nalang. Kudu sembarang. Kudu kata warna. Itu sembarang. Ada orang. Kapasitas orang. Otak bodoh. Sedangkan anu bisa. Ngeistinbat hukum. Anu nyekot hukum yin hukum teh rintang teh eta mustahid nu ahli istihan opat itu mutlak opat Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi etan mudawa seuri sabenerna
mudawan teh anu tercatat di bukukeun diakui ku berbagai negara ku umat. Salasna mah salian nu goer mudawan seueuh. Imam Ghazali siapa kali aja lah ni? Syekh ayana Jafar Shodiq, Syekh ayana Rasulullah. Ngan sadayana ulama salayan tinu opat geus nganggap cukup mengakui kanu opat eta. Teu kudu ngayakeun teh. Bisileun umat loba batinnya. Patakunya lu kanu aya kanu atos. Lain tidak mampu ayana seperti sekelas Imam Ghazali ngangkat diri ngajarkeun madhab. Mampu katalar Quran hadis ilmu nanaon tiasa siapa kok tiasa tapi geus nganggap anu opat cekap bermana barangnya bermana ulam orang kudu notor hukum sholat wajiban ya tete nah istinbat hukumnya tete cokot nah hadis cokot kieu make ilmu ieu make ilmu wah berbagai ilmu jadilah weh sholat wajib ya kitu istilah hukum teh hukumna ieu mun keke hukumna kieu eta teh teu Quran hadis urang tinggal kuat tinggal calangat tinggal dahar dahar geuna coba lamun kurang digali sorang mata kudu bae mana dah eseh teh urang qala lahu Gilabuddin bidawa ayana sateuteh Hamid ala kopi kaita pamaget gila putih tarkul kalam ilah mengudamin ya cina hal lebih jelas ngaran gila putih pembungkus agama mah nyata tinggalkan cari osad ilah mengudamin kecuali anu itu mengudamin itu perlu ngomong wahwa malaya sulul maksud min umuri dunia ilah bih nyata perkara itu hasil pemaksudan perkara dunia lintang itu kaita perkara cek orang wah ngomong lintang tinya mun aya tujuanna we ulah bae pokok teu puguh karuh eta cenah bagian tina bungkus agama qala Sulaiman alaihi salam au Luqman idza kanal kalam min fidah kana sukut min dahab apabila omongan itu bagaikan perak berarti diam itu bagaikan emas. Mun ngomong jika perak tah hajeum pe mah leuwih berharga emas. Mata tiang itu emas, emas itu cina kuning sak dikaritukeun wae deui kurang. Wa mana idza kana kalam fil khair kal fidza hasanan kana sukut an syarik kal dzahab fil hasan. Maknana lamun mah cariosan dina pada saena teh eta jiga perak dina pada saena mangka jempe tina kagorengan eta selir ibarat emas dina pada saena. Perumpamaan wasakit pil hak kanati pil batil jempe tina masalah hak eta teh seperti zaman ngucap dina kabatila. Urang teu bisa ngomongkeun bener eta teh sarua jeung ngomongkeun goreng ngomongkeun batil. Aya jelema salah teu dibenerkeun ku urang. Sedangkeun kan urang teh nu hak mah lain kitu kudu dibenerkeun. Salah ya jelema kudu dibenerkeun. Cicing aja jempe urang. Ta urang teh kanatik pil batil. Jika urang ngomongkeun goreng, tina para meunang dosa. Nah, kan urang teu nyare. Aya nu salah ku urang teu dibenerkeun teu dibeja, teu dipapatahan bae. Teu diingetan. Jempe kok mau jempe nate dulur tak orang jempe na tengah genggerekan dulur nu salah teh sama dengan seolah-olah orang teh ngomongin boleh dina pada nu aya kadang aya nu neraka berarti bisa dicelik kesimpulan aya ngomong mah lamun aya manfaat nah kok mau lamun ngomongin benar mah wa tartu dunya minal amtiah ila ma la budda minhu tambah deui cenah Gilabuddin teh nyaeta ninggalkeun dunya tina banda-bandana kecuali nu teu meunang teu kabutuhkeun wah hese ieu sabutuhna we cenah
urang apa alat-alat kuat kaboga 2-3 na cek paribasa na pesok kuat kaya 10 na padahal lebat kali hiji kecuali kebutuhan wawa malatasul hajah ilabihi nyata perkara mual bisa hasil hajat pang butuh kecuali kita perkaranya ulah lebihkan kan numpuk-numpuk ya cek orang kita takut dunia takut itu jadi hirup sawajarnya cek orang watarku mokhola totinas ilama labuda menu jeng kuru ninggalkan campur gaul jeng manusia kecuali nutu menang itu sawajarnya oke sarwa gitu bahasa babalir maki apa sara urang urang nama ngomong sawajarnya sawajarnya weh gitu usahakan lalus atau dunia sawajarnya kirana butuh mangga antar mayana gitu lah karena harus campur gaul gaul jeng masyarakat sawajarnya kecuali orang perlu seperlunya gitu wawa malaya sulul matlub illa bihi eta perkara teh nyata perkara anu tu bisa hasil anu disupli lintati ku eta perkara perlu kasih anu nyawa wuhan tepelum yang nuse wana sultan kosim ila arbati aksa manusate kabagi opat bagian kama kualalu sayini abdul qadhi ajalani kudisa siruh dekodasa siruh dekudisa siruh mana sakuma doan syabu qadhi jayani kudisa siruh rojulun jadi jelmatnya kan ayah opat sa iji rojulun la lisanalah wala kolba ayah lalaki tak berlisan tak berhati cek bahasa orang teboga lisan teboga hati wahua al asi dimana lalaki ya mah nyata tukang maksiat al guru anu ayana katipu al gobiu anu bodoh eta iji jelema teh tak berlisan tak berhati nyata isina jama tukang maksiat jama anu bodoh jama katipu ku dunia kubata urang mun ningal panjalma kitu pahdat antakuna minhum mangkade sing ati-ati anjeun ulah nepikeun ka bagian ti jalma nu kahiji ieu ulah cen tak belisan tak berhati wala tukim pi jeung ulah sok mukim jeung maranehanna ulah dedeukeutan kitu mun di urang aya gawena maksiat nyabelat nyegawe nama sia judi we mah penipu ba jauhan geus sakurangna fa innahum ahlul adab sabab ieu lalaki nu kahiji mah ahli siksaeun nya ji teh kaduana rajulun lahu lisanun bila qalbi aya lalaki teh berlisan tapi tak berhati boga lisan tapi teu bisa teu boga hati payanti kubil hikmah eta si rojo teh ngomongkeun hikmah tapi walaya manubiha teu ngamalkeun eta hikmah yad unnasa ilallahi ta'ala wa huwa yafiru eta si laki sok ngajak manusia ka Allah tapi manehna kadon kabur minhu ti Allah abud minhu sami ieu gejauhan ku anjeun li alla yahtafaka bila di lisani supaya anjeun teu kasamber atau nabi dekat ibu ku kaendahan lisana iya mah ajingan kurang pinter ngomong tukang ceramah wah lamun ceramah ngedah bahasa nage nah kitab anu nah kitab anu halus tapi tina pelaksanaan anana kabatur itah anu manena kabatur ngulah anu manena osok ponate jauhan cuman kita sarua supaya orang terpincut keindahan kata-kata na patah rokok na rumasi mangga bakal ngaduruk kanjen seni kemaksiatan na na wayak turu kak juga bakal mengehan kanjen nat nukolbi bau hati na si kabawakan ayana ke itu maksiat bisi kabawaan bau kurang warajul lahu qalbun biasin ayde lalaki berhati tapi tak berlisan bahwa mukminun satarallahu taala an khalqi
Nukati rumah ya jama mukmin anu Allah nutupan kaita mukmin teh an khalqi ti makhlukna wali ya wabasharuhu bi nafsi ing Allah nempokeun kaita si rajul kana aib-aib dirina wa nawaru qalbahu jeung Allah nyangan hatena wa rafahu jeung Allah ngamarifatkeun kaita laki atanapi nguningakeun gawa ila mukhalatatinas kana sandupayana campur gaul jeung manusia wasu mal kalam jeung gorengna omongan pahada rajulun waliullah tayeuh mah wali Allah mahkudun fisikillah anu diraksa ku pangraksana Allah taala tanapi tutup Allah taala par khair kul khair indahu kalusan tegasna sakabeh kalusan aya di lalaki katilu paduna kata ieu mah dunaka deketan ku anjeun alap ku anjeun pemukholatatahu campuran ku anjeun wa khidmatahu ngahidmah ngaladen ka dinya ku anjeun payuhidukallah mangka Allah bakal mika cinta ka anjeun ieu mah katil hebat ieu mah berhati tablisan eta seorang wali geus ayeuna hatena teh seukeut mungkin meureun boh bis ngomong mah emang bisa jadi anjeun bisa wae eta seorang wali teh ka seorang wali mah deukeutan wawaha ngahidmah ka dieu mah kaberkahan. Wa rajulun ta'allama wa 'allama mukaffat mah lalaki nu belajar tur ngajar wa amila bi ilmihi tur ngamalkeun ilmuna wa imal lebih hebat bahwa al alim billahi ta'ala ieu mah jama alim uninga ka Allah taala wa yatihi jeung tanda kakawasan Allah istada Allahu qalbahu Allah nitipkeun atanapi nitipkeun hatena goro iba atau nabi nyimpen karena hatinya goro iba ilmi karena aheng-ahengnya ilmunya Allah wa syarwa sodohu Allah ngejembalikan ayana dadakna likobulil ulum pikir nampak pirang-pirang ilmu pahdar ayu kholibahu wa tujanibahu mangkare kudu hati-hati anjin antu kholibahu anjin nyulayaan eta jama wa tujanibahu anjin nubihan eta jama patatru karuju ila nasihati anjeun ninggalkeun babalik kana nasehatna eta rujul hebat ieu hiji jauhan nu kadua jauhan nu katilu deukeutan nu kaopat deukeutan ieu mah anu geus dibere ilmu ku Allah pikeun ka ilmu-ilmu nu samar apal apal kana ayeuna kitu ulama ieu mah cek urang apa ilmu ka Allah apa ilmu diri kitu ta ieu mah mangkade waspada ulah sok disulayan ulah ditentang babari ilmu ulah dijauhan deketan yang dikudu selalu urang teh hayang meunang nasehat nah wah nepikeun ka teu meunang nasehat. Sumalam anna asla jodi al-ijtihad alin maharim kabiriha wa sugriha. Kedah uning anjeun asal jote nebihan paharaman boh ageuna boh alitna. Li anna man la warallah yasihu la wujuhu. La yasihu tate meureun aya la. Sabab jama nu teu waromah teu sah juhudna. Wa adau jamil faraid yasiriha wa asiriha. Jeung alaksanakeun sampai ka paduan boh entengna atanapi hesena. Ya naman la taubat lahu la tasyu lahu inaba sabab jama nutu tobat mangka eta jama teu sah babalikna ka Allah. Fa tobat wal qiyam. Jadi tobat teh al qiyamu bikuli hukuki robbi ngalaksanakeun sakabeh hak-hak ka pangeranna. Wal inaba wa ifrajul qabi min dulabti syubhat. Inaba mah ngaluarkeun hate tina poekna ka subhatan, ka samaran. Wa tarkud dunya ala aliha qaliliha wa kasiriha jeung ninggalkeun dunya menjadi ahlina bahasa tik boh loba ya naman lakona atalah laya siulu tawakal sabab jamat ikona ah tuh sah tawakal waman la tawakula lahu laya siulahu tasim
jalma tisah tawakal tisah taslimna pasrahna patawakul wa asikoh bima indallah ngaran tawakal teh percaya kumandel karena perkara nu aya di Allah wa yasu amma fi adinah jeung pegat dina perkara nu aya leungeun manusia patasim wa al inqiyad di amrillah taala taslimah turut karena perintah Allah taala wa tarkil intirad bima la yulasimu yang ninggalkeun ayeuna nentang dina perkara anu teu mantesan. Jadi ayat tawakal ayat taslim itu beda. Ayat qanaah, ayat qanaah, ayat tawakal, ayat taslim. Jalma teu qanaah teu sah tawakal cen. Qanaah teh rela menerima apa adanya, kitu umbah lagi sakola. Itu benar. Jalma teu rela menerima apa adanya dibere rezeki 20.000 teh tu mari mah hate rek kumaha bisa tawakal tuh. Sedangkan tawakal itu dibangun di atas qanaah. Gitu cek orang. Jalma teu tawakal teu sah taslimna. Tawakal teh leuwih percaya kana aya di Allah. Takdir Allah. Terpercaya hati ada kumah pasrah ke Allah. Ayah kona'ah, kona'ah mah diberet sakumah wahid ya Allah narimakan babari nama kita kona'ah. Dijian ayahnya murang menang duit usaha kan 10.000 pas kali itu kadil ah tumarima kona'ah tumarima etak kona'ah tengah ikhtiroh tuh ya ke Allah tubusina begitu. Ayah tawakal, tawakal mah leuwih iktimat asikoh bima indallah leuwih percaya kanu aya di Allah. Jadi percaya teh teu ayeuna ah meureun sugan isuk pageto weh kitu. Meureun sakieu teh Allah aya hikmah keur urang kitu. Jadi percaya weh. Jadi si hate teh nembus ka Allah. Ari qanaah mah jeung barangna dari make. Ari tawakal mah jeung ka Allah nempokkeun kitu. Nempokkeun masihanna kitu. Mun urang ieu jalma dibere Mang Jaet mere duit ka Mang Umar dibere 20.000 di saat orang lain dibere 100.000. Si Mang Jaet teh si Mang Umar teh 20.000. Alhamdulillah 20.000 lumayan. Qanaah. Terus nempo ka Mang Jaet. Ah, bua teu ayeuna sugan isuk atuh gede buahna teh. Lamun urang ka Allah teu ayeuna sugan isuk atuh ayeuna hasil teh. Tawakal ngaran Allah. Jadi lu yakin ka Allah teh, terus ya ka hate teh ka Allah. Aya taslim, taslim mah pasrah sumerah. Taslim mah mana patasid al inqiyad turut karena perintah Allah yang tengah ikhtirat waktuna sholat sholat dekil ah yang memulai sholat dan dari jika nanti sakit itu waktuna ibadah ibadah ya itu te protes tengah ikhtirat waktuna ibadah subuh ini teka masjid sholat ya mana atas jadi hampir mirip-mirip yang ayana ridho karena takdir Allah. Jadi tasima tingkatan pangulung jika ridho itu ayat qanaah, ayat tawakal, ayat taslim. Intinya eta hampir mirip-mirip. Kan jama mau bisa tawakal, mau teu qanaah. Jama mau bisa taslim, lamun teu tawakal. Erek pasrah. Sumerah ka Allah kumaha sedengkeun hatena teu tetegenan ka Allah. Hatena kana dunya moal teh. Tawakal mun urang usaha, hirup usaha, tapi urang yakin anu nyukseskeun Allah eta tawakal. Eta. Urang rek kumaha bisa taslim nerima takdir Allah, lamun hate teu tetegenan ka Allah. Rek kumaha pasrah sumerah ka Allah. Bat ayana tetegenan lagi kadang kamah anggap kesuksesan itu ayana ayana lengan bosna banget
Eta. Jadi atuh dibalamun dibalikeun, lamun dibalikeun. Lamun jalma hayang bisa tawakal setara awalna kudu konaheun lah tarimakeun mah. Ulah protes. Lamun jalma hayang bisa tumarima kana takdir, sing tawakal, sing inget hate teu nyantel kana mere nikmat. Eta. Ingat ka Allah. Kitu lobarina. Wal maqalatus sadisah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-darin. Wal maqalatus sadisah wa salasun an Luqmanil Hakim annahu qala libni. Maqalah atanapi makalah atanapi dadauhan nomor ka genep tilu puluh genep ti ayana Luqman al-Hakim anu mana saya sunah Luqman al-Hakim tengah dauh kanu janten putrana Luqman bin Hakim teh seorang jalmi ayana soleh cek badul ulama mah ayana menyebabkan seorang wali. Ya bunaya innan nasa salah satu aslasin. Wahai anakku, saya sudah manusia teh aya tilu pirang-pirang pertilu. Manusia teh aya tilu pertilu cenah. Sulusun lillah sapertiluna ker Allah, wasulusun di nafsi sapertilu ker awakna itu si manusia, wasulusun lidud jeung sapertiluna deui ker caci. Pama mahua lillah purujuh, maka anapun perkara nu eta perkara teh pikeun Gusti Allah eta purujuh. Mang ep, ha metete, paruhu atau paruhu, nampak cincin, paruhu mangka rohna etanas. Pahwa mangkari rohma eta rojiun nilai tara bakal balik kala. Jadi urang teh ya kabagi tilu pertilu. Sapertilu ker Allah, nana sapertilu teh roh. Roh eta bakal balik kala. Wa mama wali nafsi anapun perkara eta perkara teh ker awakna si nas. Pa amaluhu amal. Aya deui sapertilu ker urang. Nah, amal urang. Amal saleh urang, ibadah urang, bahwa rojiun di nafsi bin nafi wal idror. Mangka eta amalna si manusia teh bakal babalik ker awakna sorangan. Bin nafi wal idror, boh ayeuna manfaatna atanapi madaratna, cek urang mah boh alusna boh goreng. Atumun amal alus bakal ngahasilkeun ayeuna anu alus ka urang babalikna balukarna. Amun amal goreng bakal ngahasilkeun ayeuna goreng ka urang nu alus di akhirat bakal diganjar, nu goreng maksiat bakal diganjar. Mencek basah kolak teh mah melak cabe jadi cabe, melak banteng jadi banteng, melak hade jadi hade, melak goreng jadi goreng. Teh ieu teh bahasa di Sunda mah. Eta kumaha urang eta amal kebalikna ka urang. Wa mama walidun anapun nuker ayeuna cacing tanah pajis jasadna awakna itu nas. Bahwa makul makuludud bahwa mengkari jasa jismu mah eta makuludud bakal jadi anu bakal didaharanku ayeuna bilato. Wa wa maqalatu samia wa salasun analika rum wajah maqalah ka 37 di sayidina ali karum wajah waradianhu annahu qala sayidina ali ngadeuk salasun yazidna fil hibni ye hebat ye tilu perkara nu bakal nambahan eta tilu perkara teh kana apalan pidihnina hate ye yeah. Apalan teh cerdas otak cepet tular-tular
wayud hibna bulukoma jeng ayana ngalengitkan lendir lehak lendir-lendir wahua adut tobaya numana bulukom teh salah sahiji pirang-pirang batak al arbahnu opat wahyanu arbah teh al bulukom wadam wasauda wasopro lendir getih getih hideung getih koneng asiwak wa songu wa qur'anu wa qiraatul qur'an maun atu tah lumatak tereh tular talar nambahan hafalan urang cepet kayana alus daya tangkap daya ingat urang hiji asiwak nyusur nyusur alusna abdolna ku kai arab teh nusuk di arab teh nu paling sedengna biasana ku setiap perkara nu gisra anu bisa narik kana konena huntu seperti lamak mata muntah mawa kule ku baju we tanapi mun kusoban kusorban kitu eta teh ngawaris kana apalah. Kaduana wa saum, saum. Katilukna nyaeta qiraatul Qur'an maca Al-Qur'an. Eta tah tilu perkara sok nambahan kana apalan. Wa maqalatu samina wa salasun an ka al-ahbar ay majaul ulama min al-yahudi. Maqalah ka 8 tika al-ahbar. Ae ma jail ulama tegasna anu jadi tempat pangungsian ulama minal Yahudi ti Yahudi. Jadi Yahudi lamun aya masalahna naon ka Ka'ab al-Ahbar turastarosna. Aslama pi jamani Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu numana Ka'ab al-Ahbar teh lebet Islam ti jaman Gusti urang sadayana Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ini ayatnya kabar kabar kia. Al-husunul lil mu'minin minasyaiton salasun. Benteng atau nabi pangraksa. Benteng seorang mukmin ti syaitan teh tilu minal hisol tina pirang-pirang perkara. Tilu perkara matak jadi benteng uang ti syaitan. Ayatlati tamnaul mu'minin tegisna perkara bisa nyegah eta si perkara teh kamu mukminin watah paduh minasyaiton jangan bisa ngaraksa eta perkara ka eta mukmin ti setan teh salah eta sasun ayat 3. Walisnu wa makanul murtafi ngaran hisnu teh nyaeta tempat anu luhur. Aladhi yamnaul adwa anu bisa nyegah eta ladhi teh ka musuh ke benteng cek urang. Tembok bodo musuh tu bisa asuh. Walisnu edon asalah asilah. Hisnu oge sok dibahasakeun asilah. Senjata kama fil asas sakumana kitab al asas naon wae atuh tah tilu perkara benteng ti setan teh hiji al masjidu hisnun masjid itu adalah benteng masjid tah juga kieu eta benteng ti setan li annahu ma'al zakirin wal malaikat sabab masjid mah tempat nu darikin areli usarola wal malaikat jeung tempat malaikat. Jadi mun urang aya di masjid, urang teh keur aya dina benteng halangan setan. Ese asupna aya benteng teh. Patak jarang di masjid ayeuna. Kitu da masjid mah Baitullah. Rumah Allah teh nyaeta lobang mudok cek santi mah Baitu Rahmatillah. Bumi tempat rahmatna Allah dari hati Allah gak ada bumi kan masjid itu rumah Allah gitu kan Baitullah rumah Allah tuh tak dari hati Allah gak ada bumi atau cicing di masjid san tapi masjid itu tempat rahmatna Allah sabab di atas masjid anu ngaretepan anu dari kir selawatan sunat. Wa dzikrullahi hisnun la siyama la hawla wala quwwata illa billah.
sering dikir kalau oke okay, tapi enteng semua wana ayana bacaan la hawla wala quwata illa billah paina syaitona yang qabidu ae yahtapi wa yataakhiru idza sami'a dzikrullah sebab saya syaitan sok ngajauh cekurang tegesna ayana yahtapi sok nyumput wa yataakhiru yang ayana munur idza sami'a dzikrullah nalika setan nguping ayana sesebutan Allah. Jadi di masjid kedua dikir katiluna kiraatul Quran baca Al-Quran kata hisnun sami la siyama ayat Al-Kursi kom ayat kursi kama huwa mujarab sakumana eta perkata geus terbukti teruji cek orang sekali jadi wa maqalatut tasya wa salasun an badil kama anu qala qala ka 38 tisapalena ayeuna orang-orang bijak hukama ahli hikmah beda barulu kama kia salasun min kanzil laytan tilu perkara anu jadi si simpenan Allah atau tapi gudang-gudang na Allah ae mimma yudakhiru tegesna tina perkara anu nyimpen karena itu perkara sallallahu ta'ala layu tihallahu ilaman ahbab anu mana Allah tu ngasihan eta tilu perkara teh lintang tika jama anu dipika cita panjen tilu ya hiji alpakru kapakiran bahwa pakir teh pak duma yah taju ilai sepina perkara yah taju nubutu si jama ilai kena tambah itu bukan anau pakir itu cina si simpenan Allah teh wal maradu kadua kering wahua ya ridu lil badan ngaran kering teh nyata ya ridu anu anjar datang si emak lil badan ka badan panas diri seriut hareng kita nyari beten kering kan payuh rijuhu anil itidalil khos mangka ngeluarkan itu marot ke itu si jama anil itidalil khos tina jejeg anu ayana tangtu cek urang na malamun nangtung biasana jejeg ancek gering mah jadi ah tongko gempang biasana biasa-biasa ker gering mah liur gitu kekoleangan dek labu kita ngarana gering apalah itu terudit iya tadi jelaskan kadang ngarana gitu atau nyarahan yang ada di siwe itu apa wasabru lama de sabar bahwa tarku syakwa ari sabar mah henteu ngeluh sakurang ninggalkeun ayana ngeluh min alamil balwa tina nyerina pancabah ya li gairillahi kasalen ti Allah la ilallah sanes ayana kitu ka Allah. Aya deui sabar, sabar teh urang teu ngeluh tina pilara na cocoba. Urang teh dibere panyakit teu ngeluh. Ku ayeuna eta panyakit teh bere ayeuna jatuh usaha jadi kismin teu ngeluh. Li gairillah tapi teu ngeluh teh. Kasalehan ti Allah intina ngaran ayana sabar mah ketika orang tidak mengeluh kepada ayana kitu sesama orang tengeluh kabatur teu kieu ah aing mah euy dibere panyakit kieu ah aing mah dibeja pangijeun ieu bejakun aing mah bejakun mah kitu tapi lali geulah henteu mun kalah. Jadi lamun urang rek keluh, silakan mengeluh sebanyak-banyaknya. Tapi kudu kalon. Lain ngeluh pun kalon. Urang teh bere aya usaha, teu deuk maju. Tanapi bere panyakit. Puse aya hudang penting ngalawudu salat sunah terus aya ngadua kala. Ya Allah, abdi teh aya ngeluhkeun kaurang kesehatan we, tidak aya penyawat. Bukan ngeluh itu. Ya Allah, ayo nabi teh ayo nak kita singa ayo nih majukan di usaha teh.
digapilkeun usaha teh kita duh abi. Terus ayeuna kitu hayang we abi ge ayeuna kitu berhasil ge batul. Alus pe ngeluh silakan tapi kudu kalem. Ketika orang ngeluhkeun balahi cacoba tapi lain kalah itu ngaranna teu sabar. Waridho bil qada la yakdahu fi syakwa ilallah. Aridho kana qada Allah takdir Allah eta teh layak teu fi syakwa. Teu matak ayeuna nyacatkeun ku eta ridho teh asyakwa ilallah ngeluh ka Allah wala ilaha gorihi yang henteu matak nyacatkeun kasalehan ti Allah. Orang teh dijieun ku Allah jalma fakir. Tak eta orang rindu karena kapakiran eta tidak eta pakir teh bohna geus qada Allah. Orang ditakdirkeun sebagai jalma pakir bohna. Tanapi cilaka tanapi gering. Tak eta teh layak deuh pi syakwa ilallah. Teu mataknya cakeun urang ngeluh ka Allah eta. Teu cek tadi teh ya. Asal ka Allah eta. Wala ilaha gairihi jeung ayeuna kitu teu matak nyacatkeun ka salian ti Allah. Kira kumaha? Oke, meureunna teh tenang. Ketika orang rido karena takdir Allah. Kitu. Teta ridona urang karena takdir Allah teh tenyacatkeun ngeluhna urang ka Allah jeung tenyacatkeun ngeluhna urang ka salian ti Allah. Urang teh dijieun jalma pakir ku Allah. Geus puguh urang aya nu ngeluh ka Allah mah teu nanaon cek tadi. Wala ilaha gairihi jeung tenyacatkeun ka salian ti Allah. Urang teh ngomong ka ayeuna kitu ditanya, "Kumaha ieu teh tuh?" Paparinan ayeuna cilaka cenah tuh. Ku Gusti Allah tabrakan ieu teh. Eta masih keneh ayeuna kitu. Nah, teu disebutkeun ayeuna teu rido, rido. Jadi ngaran rido mah rido karena takdir. Nah, asalkeun urang bener-bener rido karena takdir ti Allah ketika urang ngomongkeun teu nanaon. Berarti hate. Hate nu paling utama. Ieu disebutkeun rido jeung teu rido karena takdir Allah teh hate. Mun urang ngayana rido ku Allah dijieun fakir atawa kumaha wae, meskipun urang ngomong da biasa keur ari ngobrolnya, sok kadang aya nu nanya nyepe aku teh dijawab. Menaon cilaka? Teu nanaon. Wa inna ma yaqdahu bi ridho fil mukdo. Aing pastina bakal nyacatkeun kana ridho teh pil mukdo tina perkara anu di takdirkeun anu diputuskeun. Jadi jalma dikatakan teu ridho teh lamun ayeuna ketika hubungana jeung mukdo. Mukdo teh perkara anu ditakdirkeun. Berarti karena barangnya karena jenisnya kia teh orang teh bohna kita bohna ya gawe bohna teh menang duit kan mengojek usangan 20 ribu. Tah eta teh orang menang duit 20 ribu tepan geus aya takdir ti Allah eta teh. Lamun urang hate rido. Geus ya Allah geus mah parinan urang 20 ribu. Hate teh alhamdulillah sakieu ge. Kumaha euy hasil usaha teh? Alhamdulillah aya wae 20 ribu. Tapi urang hate kalo rido. Gitu.
Eta tadi disebutkeun leuwih ayeuna masih keneh di detail. Jadi tolak ukurna ketika jalma disebutkeun ieu teh rido atau teu rido tina barang. Lamun urang kana barangna mah Gusti mah mae kerna 20.000 tah. Awin can budak, can pabajikan. Ah, eta kitu. Jadi kanu barangna anu anu ka urang. Mataknya cat teh karena barang, karena jenisnya. Lain karena ayana gitu orang di katikalo karena barang. Lainnya malah jimar rido bil kodo, anu wajib rido teh bil kodo, karena ayana takdir Allah na. Baikkan deh. Wa inna mayak tu jangan pasti nanya catkan itu syakwa. Birido ayana bisa salah. Birido karena rido. Pil mukdo dina perkara anu di takdir kena. Jadi ngeluh anu dikatakan eta ngeluh terido teh. Nalika orang ngeluh ayana gitu karena perkara anu takdirkan ku Allah. Nah, karena mukdo na perkara na. Gitu. Teu boga duitna kana pakirna gitu. Oh, berarti hatenya tolak ukur rido malain tina ngomong-ngomong teh. Urang hate rido teh ku Allah dijeun pakir jalma model kieu atawa nepi cilaka. Rido abdi Gusti. Nggak, saya gitu rido. Saya sana jangan ngomong mah. Jadi lain tina ngomong-ngomong tuh. Wain nama lazim rido, bila kodo, ayin pasti na wajib rido teh, karena takdir. Nah, li anal abda, la buddha ayar do bihukmi sayidi. Sebab si hamba temenang te atanapi misti, kedah rido si abdi teh bihukmi sayidi. Ku hukum ayana Gusti na eta si abid. Naon sababna urang bet kudu rido kana takdir Allah, mun aya nu yakin kitu. Nah, sabab urang teu meunang henteu kudu rido kana ketetapan hukum dulungan urang. Kitu. Ya meujeuh we kitu. Urang dijeun ku Allah. Dirizkian ku Allah, diurus ku Allah, dimimiti aing ti alam roh pikeun ka alam rahim ke kaporojo cicing oge di tempat ayana kitu di bumi Allah kari-kari dibere hukum ketetapan Allah atanapi aturan Allah kira aku ayana teu rido tapi aya kudu rido ku ketetapan ku hukum ayana dudungan urang. Nah pan ngilun pan urang dijeun ku Allah pan cicing di bumi Allah jika kieu ya mah gawe ka hiji perusahaan. Atanapi cicing di hiji imah, tah cicingna di hiji imah cicing di perusahaan santai wayahna kudu rido karena peraturan. Peraturan lu aya di eta perusahaan. Tidak boleh merokok. Tidak boleh ayeuna bicara selama bekerja, bohna teh tidak boleh heureuy bohna gitu. Harus ayeuna bebersih. Wayahna we da urang gawe dinya. Wayahna we da eta anu urang nitah kitu teh da dudungan urang mah gaji urang anu meredahar urang eta Allah leuwih ti kitu Allah mah di samping rizkian can urang cicing di bumi na Allah jeung tetek bangetna matak eueuh deui urang kudu rido kana takdir Allah kada pitaripat di Said Ali Al Jurjani tayeuh keterangan teh ini kitab ataripat karangan Said Al-Arjurjani wal maqalatul arbaun al-fatihah.